Kanjeng Nabi ngajamin ka anak yatim dina Idul Fitri pangsaena musim bade angkat ka masjid bade na tepat Idul Fitri aya budak sesegrukan nangis bibir masjid baturna arulin rayap rame senang bunga ker arulin maneh nanya lindung semu sedih bingung nganggo kawai tembal butut ngalang layung kapendaku Rasulullah rasti bujang ditaros kunau nangis wae ujang pan iya teh dinten bunga dinten senang gening ujang nangis kawas eker bingung jawabna teh aduh gusti yak tos pisan iya dinten bungah dinten senang pisan senang soteh kajalma nugaduh rama kerka abdi mah ngaraos tesugema ku ayana kana diri hirup teh nyorangan kieu rasana nu ditilar kurama hirup sangsara beda sareng sasaha teras ku rasul teh di pangku dirawu aduh ujang sok ngahudang macan turu nyairaha jeng di manara mati lar jawab na teh cena waktos perang Badar nu dipimpinanku Kanjeng Rasulullah duka teuing anu manah teu wawuh abdi ngagengsing hoyong meser anggoan kanggo senang bunga sareng rerencangan tapi ibu Ka'ab dikalahkan undung atos tilu dinten ia abdi pundung aduh kasepnya ah dedeh teing ujang apan ia rama gusti rama ujang hayu urang ngadehes enggal ka ibu Aisyah di bumi urang gentos baju Kanjeng Rasul bari nangis hei Aisyah iya putra urang anu nuju susah nya eta ramana teh parantos tilar dina waktos papugetna perang Badar dawuh Aisyah teh bae putra ibu tos di mana urang siram gentos baju hei Fatimah.
mah iya angken rai anjen. Hei Ali gera raku dulur anjen, mana cucu Dede Hasan sareng Husen, iya mamang anjen gera ajak ulin. Fatimah Ali Hasan Husen mideda ngangken dulur rai teras di bubunga, dugi kaken lengit rasa kaya timan ngangken ibu rama rasul anu hemat. Sahur Hasan Husen yuk mang urang ulin, sareng batur urang ameng ulen lilin. Teras ameng suka bunga ulin gatrik, rasul teras ngalakonan Idul Fitri. Ta sakitu riwa yatna Nabi urang ngajamin ka anak yatim nyonto urang, bikin conto urang keur hirup di dunya, tiru akhwal ucap kanjeng anu mulia. Mudah-mudahan urang husnul khotimah, maut tetap iman Islam pasti genah. Susuganan iya ageng manfaatna, kanu maca anu butuh syafaatna. Sareng urang diangken pisan umatna, umat kanjeng umat anu pangmulyana. Sareng urang ngarep-ngarep syafaatna anu dingaranan syafaatul uzma. Amin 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 ya rabbal alamin, ditutup ku muji ka rabbul alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.